Put, hirup di dunia teh kudu seimbang, Put. Seimbang kumaha, Boy? Kudu seimbang antara urusan dunia jeung akhirat. Urang teh selain ngeneangan dahar, urang ge kudu dibarengan ku ibadah oge, Put. Oh, kitu bener, Boy, nu saena eta mah. Nya nya tuh, Put. Jadi maneh teh ulah ngeneangan dahar di dunia teh. Ari ibadah henteu kasasar maneh, Put. Mun ibadah terus tapi teu dahar kumaha, Boy eta? Nya lapar, goblok. Jadi, lamun maneh henteu dahar, henteu ibadah, modar goblok. Tah, aya Ujang. Emang naon kitu, Put? Pamulikeun rujak lah. Anjing. Maneh hayang rujak keur, maneh Put. Emang dahar rujak nu nyilah mungkul kitu goblok. Nyanita nya kasar sia teh, goblok. Sasa anjing buru beli ke rujak, goblok. Pake asem tong. Tong anjing nebus yang sasem, anjing. Tak asem, goblok. What? Teh, Ujang rek nanya ka teteh. Rek nanya na Ujang, kade ah nanya na ulah aneh-aneh. Mual teh, Ujang mah mau nanya nu aneh-aneh. Nyesok, Ujang rek nanya naon. Eta teh, lamun Ujang nih ngali jam dinding, nah hanya jam nanti berputar gitu terus. Tuh kan sia mah nu aneh-aneh nanya teh. Tuh ah tuh aneh-aneh. Sok teteh apal teh. Nah, jam ninding jam na muter terus. Eta teh keur neangan angka 13 teu kapanggih wae jadi muter. Anjay. Put. Urang rek nanya ka maneh. Nanya naon? Ari Allah katingali teh nya. Nyanta tuh emang bule, ayah-ayah wae nanya teh. Tapi Put, nah si Ujang kamari si Ganu ningali Allah, siap Put. Ah, malah mungkin si Ujang ningali Gusti Allah, emang kumaha gitu. Nah tuh si Ujang ngomong kia, ya Allah, ya pimpin meni mulus, jang bujuran meni demplon. Di mana? Di Mas Siti. Anjir. Kade gerak. Dek naon ya? Urang ilu yuk kadugem. Wih, amit hararayang teuing aing mah. Eh, ari mani. Hayung ilu. Urang mabok mantep sia. Oh, dasar setan awewena. Eh, enak sia we mabok. Ke maneh dibere ku urang awewena. Moal, urang moal kagoda ku setan siga maneh ya. Eh, maneh mah neunah sia we mabok ieu nikmat. Jadi awewena ku urang dibere gratis sih. Ayo atuh, ari setan amak sama. Gratis. Jang, kumaha cinta ari urang teh teu disetujuan ku kolot? Teu input, Ujang ngelieur ting kudu kumaha? Urang backstreet Jang? Nya angger we Put, backstreet oge, lamun ari urang hayang kawin terus teu disetujuan, rek kumaha coba? Yang geus we backstreet heula tah engke mun dek kawin teu disetujuan urang kawin lari we Jang. Mung Put ah kawin lari mah. Naha? Ujang teu boga baju olahragana Put. Ah, ya sia goblok ah lieur anjing.